Bismillahirrahmanirrahim. Sejak kalau haran kasiro, ayo atuh lang lanjengkeun wae meh teu nyangkolong kana waktos kana acara anu inti nyaeta kajian dialogis tentang nyanak tema kanggo ayeuna teh perkawis haji sareng umroh. Kanggo ngadugikeunana bade didugikeun ku Ustaz Agus Soleh Muslim, mangga wae atuh waktos dan tempat disangakeun. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh allazi la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Allahumma shalli 'ala Muhammad wa 'ala alihi wa ashabihi wa 'ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, walillahi 'alan nas hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa innallaha ghaniyun 'anil 'alamin. Al-ayah. Wa qala aidan wa atimul hajja wal umrata lillah. Pimpinan cabang pemuda Persis Kersamanah anu geus dihormat, oge para anggota staf atau taskil, oke para simpatisan atau calon anggota. Alhamdulillah dina kesempatan ieu simkuring disuhunkeun kanggo ngadugikeun materi ku PC Pemuda Persis Kersamanah. Malah temana oge disuhunkeun sanes hoyong simkuring gitu. Disuhunkeun hoyong ngabahas masalah seputar haji dan umroh. Namun ayah saya oge gitunya karasan panggil simkuring di pimpinan daerah teh sajabi janten bidang garapan sosial oge janten taskil KBIH PD Persis Kabupaten Garut. Simkuring di taskil KBIH teh bagian humas penerangan. Jadi ya kudu paham lah gitu masalah urusan haji jeung umroh seperti gitu ngadugikeun. Karasan di pemudanya disuhunkeun. Namun saat acara ngadugikeun kana materi simkuring panginten maparin heula tadhkirah ka para pemuda khususna wirehna simkuring oge panginten mantan pemuda kapungkur ngawitan pemuda berdiri di Kersamanah teh tahun 1885 eta ngawitan simkuring jadi ketua PC Pemuda Persis Kersamanah. Aya nu tos lahir aya nu acan kapungkur tahun 85 teh di pemuda teh. Nah, kemudian ngajabat 2 periode kapungkur mah saperiode teh 1 masa jihad teh 3 tahun. Ayeuna sabaraha tahun? Sami keneh. Ya 3 tahun. Simkuring ngajabat 2 tahun 2 periode nya 2 masa jihad. Dilajengkeun ka Persis panginten. Nah aya anu perlu di garis bawahi anu kedah ngajanten darah daging di Pemuda Persis teh bahwa Pemuda Persis itu ngagaduhan semboyan naon di anak teh? Ana muslimun qabla kulli syai'. Nah eta nu ulah hilap teh kamana-mana teh eta karena di jacanak teh rek ka pasar, rek ka pasir, rek di kantor, kamar jadi politisi dan lain sebagainya. Ingat ana muslimun qabla kulli syai' gitu. Jadi kuring teh saya adalah seorang muslim sebelum melakukan apapun dan gitu. Jadi kudu pikiran heula memeh bertindak teh rek ka mana-kamana teh. Bahwa muslim itu artinya tina aslama yuslimu islaman, muslimun isim fa'il itu adalah orang
yang berserah diri kepada Allah, yang siap diatur ku Allah, itu segala rupanya, kan itu. Jadi siap ditempatkan dimanapun dan kapanpun, termasuk akhirnya penting tugas di jamiah, di pemuda, ataupun nanti di Persis, harus siap. Gitu kan orang geus ngayakinkeun bahwa urang teh ngagara semboyan ana muslimun qabla kulli syai'. Gitu. Jadi henteu aya tawar-menawar dirinya mah urang geus meyakinkeun, geus mengikrarkan ana muslimun qabla kulli syai'. Maka bertutur kata, berperilaku harus sesuai dengan kaidah-kaidah Islam gitu kan. Itu aturan-aturan syariat itu tidak boleh dilanggar. Sebab orang menyatakan diri ana muslimun qabla kulli syai'. Termasuk karena pengajian itu kan lebih diutamakan tibatan kepentingan pribadi. Ana muslimun qabla kulli syai'. Kayak gitu. Nah, mudah-mudahan para pemuda teras eta dicanah kemudian kitu teh. Nah, kemah muntos Persis mah dirobah deui semboyana teh yadullah ma'al jamaah. Ya, kekuasaan Allah itu adalah beserta jamaah. Kayak Persis teh beda deui khairatu mata'id dunya almar'atus sholihah. Pemudi dukanan pemudi mah. Sami. Nah, para pemuda sadayana dina ieu kesempatan insyaallah simkuring bade maparkeun panginten perkara-perkara anu hubungan sareng haji dan umroh. Ya, termasuk panginten ke perbedaan haji sareng umroh teh sapertos kumaha. Nangke diharapkeun para pemuda, para bapak oge, terutama para bapak pangintennya kantenan anu bade ibadah haji, bade umroh. Nah, ngagaduhan ieu buku ieu pedoman ieu nya fatwa-fatwa seputar haji dan umroh. Ieu karya Al Ustaz Aceng Zakaria. Tangtos tos aya nu gaduh ieu. Ieu lengkap sareresna mah. Jadi tina segi teknis gitu. Teras kaifiat manasikul haj sareng umroh paratos lengkap di dieu. Nah, yeuna urang kawitan heula tina brosur ngeunaan ibadah haji. Anu kahiji nyaeta anu dicutat tina surat Al-Hajj ayat 27. Anu unggalna a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa adzin finnas bil hajj ya'tu karijala wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amik. Wa adzin sok ya, gerak-gero ya. Finnas ya. Ka manusia gerak-gero bil hajj supaya ngalaksanakeun ibadah haji ya'tu ka pasti eta manusia teh bakal datang ka anjeun kanu ngagerona rijalan boh ku cara leumpang wa ala kulli dhamirin atanapi make onta anu begang ya'tina min kulli fajjin amik maranehna bakal datang ti tiap penjuru dunia, tiap penjuru anu jauh. Gitu. Tangke urang pertegas ayat anu ieu teh hiji-hiji gitu kan. Hiji-hiji tangke urang dugikeun kana hukum haji jeung umroh teh. Nah, sami atanapi henteu. Terus naon wae perbedaanana haji jeung umroh teh. Terus rukun haji sareng umroh sapertos kumaha. Nah, para sadayana da ieu mah namina ge pangaosan dialogis gitu nya, kedah dialog gitu. Wa'adzin pinnas teh ieu teh parentah ka saha? Ya, pada dia dan berselurah kepada manusia. Saha nu diparentah ieu teh? Hayang teh ngajawab teh kan dialogis mah langsung we karena dialogis gitu. Saha ieu nu dipiwarang teh? Wa'adzin pinnas. Nah, urang sakabeh umat manusia ibadah haji kada itu kudu ngagero. Tara bisa nu diparentah teh. Ayeuna uningan teh. Sok, bari ngemut, bari tinggal eta ayatna sing leukeun. Orang bari buka tafsir. Teh nu biasa ngajawab ya, bari ngajawab teh. Jadi wa'adzin kan hartosnya tadi naon? Wa'adzin serulah. Ya. Serulah oleh kamu ya, fil amar wa'adzin pinnas ya.
bil haj. Jadi sok gero meureunna manusia teh supaya ngalaksanakeun haji. Engke bakal datang ke anjeun gitu kan. Ya tukar di jalan itu. Nah, upami henteu aya nu tiasa ngawaler bisi salah nerjemahna soalna mah urang terjemahna langsung ku tafsir we nya saperus jelas. Kahiji simkuring nyanak tina tafsir terus tina tafsir Al-Bughawi terus oge tina tafsir Ibnu Katsir engke urang aoskeun. Wa'adzin pinnas bil hajj anu dimaksud ieu teh Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Jadi itu yang Rasulullah keur nerangkeun kisah perjalanan Nabiullah Ibrahim alaihissalam ya dina wahyuna teh gitu. Nah, maka numutkeun jumhur mufassir qala jamaatul mufassirin ya. Numutkeun jamaah mufassir kasiseuranana nyaeta lamma farago Ibrahimu min bina'il baiti. Ieu parentah teh nalika parogo parantos ngarengsekeun sa Ibrahim min bina'il baiti tina ngawangun Baitullah Makkah al-Mukarramah teh Masjidil Haram sareng Ka'bah gitu di lebetna. Ja'ahu Jibrilu ya teras we Jibril diparentah ku Allah nyumpingan ngadatangan ka Nabiullah Ibrahim Pak Amarohu teras marentahkeun ka Nabi Ibrahim ayu adzina finnas supaya itu menyeru supaya ngagero ka manusia bil hajj pikeun ngalaksanakeun haji fa'alal maqam teras anjeunna teh naik kana maqam anu luhur gitu kan kana maqam anu luhur sangke dina Ibnu Katsir orang lebih jelas deui ya wa qala teras cara ngagerouna teh Nabiullah Ibrahim teh kieu ya ayuhan nas kutiba alaikumul hajju ilal baiti fa'ajibu rabbakum labbaik Allahumma labbaik labbaik Allahumma labbaik gitu. Jadi saur Nabiullah Ibrahim ngagerouna teh dina luhur batu ya eta ya ayuhan nas yeuh manusia kutiba alaikumul hajj ya. Geus diwajibkeun pikeun aranjeun teh ngalaksanakeun ibadah haji ilal baiti ka Baitullah. Pajibu robaku maka cumponan ijabah ya. Anu diwajibkeun ku pangeran aranjeun teh nyata pangeran aranjeun labbaik Allahumma labbaik ku cara labbaik Allahumma labbaik itu aku datang menumpai panggilanmu gitu ya Allah labbaik gitu. Itu. Nah itu dina tafsir Zubdatul Tafsir halaman 437. Nah, terus di langkung jelas deui dina kitab Ibnu Katsir wadin pinnas bil hajj teh ae nadi pinnas bil hajj itu. Sok we cenah Ibrahim gerowan manusia teh pikeun ngalaksanakeun ibadah haji daian mangrupakeun ajakan lahum kamaranhan ilal hajj ya. Pikeun ngalaksanakeun haji ila hadal bait nyata berkunjung ka ieu Baitullah alladzi amarnaka bibinaihi anu kaula saur Allah geus marentah ka anjeun pikeun ngawangun eta Baitullah. Padukiro maka disebutkeun annahu yen sanyana anjeunna Nabi Ibrahim qala usul heula ka Allah teh ngalakungan malaikat Jibril. Duara ngagero bayangkeun atuh pernya sakabeh manusia di alam dunia maka saur Nabi Ibrahim teh ya Rob kaifa uballigu kaifa uballigun nasa wa sauti layan faduhum nun Gusti mencek bahasa urang mah kitu nya bade kumaha abdi ngagero ka jalma sadunia salam dunia wa sauti sedengkeun suanten abdi teh layan faduhum nya itu moal mungkin nepi moal mungkin bermanfaat keur maranehna teh salam dunia bayangkeun sedengkeun can aya pengeras suara kan gitu protesna Nabiullah Ibrahim dari teh usulan moal mungkin. Nah maka faqala ya, surah Allah nadi wa alainal balad kan we sok omongkeun nya gero ku kaula surah Allah teh ditepikeun mah nepikeun ka manusia mah ya. Nah eta matak tadi dina Al-Qur'an tadi yaitu karijalan
Ini wala kulli domirin pasti bakal datang ke anjeun dalam keadaan berjalan kaki atau menunggang kendaraan unta begang gitu kan, kurus. Yatina min kulli fajin amik, terus bakal datang seluruh penjuru dunia teh ku Allah ditepikeun mah gitu kan, eta mah wasilah hungku gitu nya, parentah hungku supados dilaksanakeun ku Nabi Ibrahim di gero itu. Faqama ala maqamihi. Nah, terus anjeunna ngadeg ala maqamihi dina makomna, tempat ngadeg makom teh gitu kan. Wakila alal hajari, ya. Aya nu disebutkeun anu nyarioskeun eta teh ngadegna teh dina luhur hajar, batu hajar teh nya. Itu. Wakila ala sofa, aya oge nu nyarioskeun bahwa eta teh nyarios ngadegna teh dina luhur sofa, jadi bukit sofa. Wakila ala abi kubes, aya oge nu nyarioskeun yen eta teh cenah ngadegna teh dina batu luhureun Jabal Abi Kubes. Nah, jadi Jabal Abi Kubes teh ya tempat berseru Nabi Ibrahim wa adin pinnas teh. Tempatna teh payeuneun pisan Masjidil Haram, upami nu kantos ka ditu mah bakal penak sareng Jabal Abi Kubes teh payeuneun pisan bersebelahan gitu kan, antara Masjidil Haram tadi payeuneunna ngan ayeuna mah eta gunung Abi Kubes teh atos dibangun istana gitu, atos dibangun hotel mewah. Eta mah khusus kanggo raja, kanggo tamu raja. Hotelna di dinya nu adak pisan ka Masjidil Haram. Di dinya tempatna teh. Nah, terus salajengna ya nyobatkeun dina luhur batu oge dina di luhur sopa sopa teh nya eta bukit sopa karituna marwa kanggo sa'i teh. Wakil Abi Kubes waqala teras nyarios ya ayuhan nas wahai manusia sur Nabi Ibrahim teh inna rabbakum satemena pangeran aranjeun teh qad takhoda baitan pahujjuhu. Satemena pangeran aranjeun teh geus ngajadikeun ieu Baitullah teh kusab gitu pahuju sok maraneh geura haji di Baitullah. Payuqalu inna jibala. Terus carioskeun yang satemena gunung-gunung sadayana teh tawaduat ya. Hatta balago saut ja'al ardi. Yang dicarioskeun bahwa nalika Nabi Ibrahim ngagero ka manusia supaya ibadah haji ka Baitullah teh gunung-gunung oge tariarap gitu, tawaduat supaya eta suara Nabiullah Ibrahim teh bisa lepas ke seluruh penjuru dunia. Nyata hatta balago sautu arja'al ardi. Katungtung dunia meureun kitu arja'al ardi teh. Itu. Mata dibikeun ka ayeuna seluruh dunia tetap we gitu nya berdatangan jamaah haji teh. Saeutik teh alatan wasilana Nabi Ibrahim ngagero dina luhur batu bari gunung-gunung teh langsung tariarap waktu harita gitu kan. Gitu. Tawaduat. Wa asma'a man fil arham wal aslab dugikeun ka diperdengarkan wa asma'a teh ya. Diperdengarkan man ka jalma fil arham anu masihkeun dina alam rahim wal aslab oge aya dina tulang sulubi dina tulang tongong gitu masih keneh can jadi gitu geus nepi eta teh panggero Nabi Ibrahim teh gitu. Wajabahu kullu syai'in ya. Itu teras nyumponan sakabeh perkara sami'ahu min hajarin ngupingkeun ti bangsaning batu sadayana ge nguping cenah kitu ngadengikeun si batu oge. Itu wa madarin termasuk taneuh anu liat bari teu as oge kakupingeun ku taneuh tong boro ku manusia cenah kitu. Wa sajarin ya kitu keneh tatangkalan. Itu waman kutiballahu annahu yahujja ilai. Yahuju ila yaumil kiamah nya kitu keneh ka jalma anu geus diwajibkeun ku Allah pikeun ngalaksanakeun haji ka Baitullah. Nyata nembikeun ka poe akhir tetap itu akan terdengar terngiang-ngiang dengan ucapan labbaik Allahumma labbaik. Nah, tanu kahiji nya ngeunaan tafsir ayat anu sehubungan sareng wa'adzin pinnas bil haj. Ternyata ieu teh anu dipiwara ngagero teh Nabiullah Ibrahim. Kumaha ari urang ayeuna kedah teu ngagero gitu. Teu kedah gagorowan ayeuna naik deui kana Jabal Kubes kitu ayeuna gagorowokan wa'adzin pinnas bedah ieu mah khusus baheula ieu teh Rasulullah teh keur nerangkeun ngeunaan kisah Nabi Ibrahim diparentah ngadirikeun Baitullah sareng Ka'bahna
oge satos reksa diparentah supaya cumeluk gitu kan ngagero sakabeh manusia di luhur batu tah eta batu teh dugikeun ka ayeuna tilas ngadegna Nabi Ibrahim teh diabadikeun di lebet Masjidil Haram anu dinamikeun nyaeta Maqam Ibrahim ya Maqam Ibrahim. Da pamingke urang bade ka ditu bade angkat haji atawa nepi umroh engke urang disyariatkeun pikeun salat sunat 2 rakaat dipayuneun eta Maqam Ibrahim saberes tawaf ya. Jadi di mana engke rengse tawaf teh nya tawaf nu terakhir anu ka-7 nah sateu acan kaluar pikeun ngalaksanakeun sa'i antawis Safa jeung Marwah teh urang disyariatkeun pikeun salat 2 rakaat dina gedengeun eta Maqam Ibrahim. Nah Maqam Ibrahim teh di kurungan eta teh nya tilah sampeana teh 2 anu paling tangan sareng anu kiwa teh aya 2 di dinya dina batu gitu. Jadi tilas ngadeg Nabi Ibrahim teh nyitak di dinya dina batu teh terasa di kurungan di nganggo eta nganggo kaca gitu. Tah batur mah loba nu nyalahgunakeun ketika ngelewat ka dieu teh keur tawaf teh langsung dicariuman ditarangkeupan gitu kan teu dianjurkeun model kitu ari salat ditinggalkeun padahal salat ka guruna mah ya salat 2 rakaat gitu. Jadi tahu sama tak di dinya dina Al-Qur'an kan aya wattahidu mim maqami Ibrahim musalla nah gitu nya da urang oge bade salat teh ngucapkeun heula eta wattahidu mim maqami Ibrahim musalla itu jadikanlah Maqam Ibrahim itu adalah tempat sholat bagimu. Sholat 2 rakaat terus beres, we keluar nyata menuju Safa dan Marwah. Kanggo sa'i itu. Nah sakedik karena teknis sakedik isi goreng supados. Dangke salah masalah haji mah tercekap ku sajam 2 jam nu wae engke upami di bimbingan haji nya sepatos di PD Persis gitu. Calon haji, calon jamaah umroh kedah ngiringan heula manasikul haji manasikul umroh nya tiap mingguana teh samingon sakali salami sasasi atawa nepi 2 sasi gitu kumaha diperayogikeunana gitu. Margi di dinya pelaksanaan praktek umroh sareng haji teh sangat berat gitu. Pelaksanaan teh seueur anu keliru gitu, seueur anu keliru. Nah sim kuring kararesan waktu setahun awal tahun 2020 nya Januari tanggal 8 teh dipercanten kamu ngabimbing umroh gitu ka ditu ka Baitullah. Alhamdulillah pembimbing itu syaratnya kahiji panginten punya pengalaman magis puguh panginten tapi nulis pengalaman pembimbing utama sebenarnya kan pengalaman tapi harus memiliki panginten kapasitas keilmuan dina masalah haji dan umroh terus latar belakang sejarah nalika di tanah suci Haromain gitu kan kedah mengetahui eta margi seorang pembimbing haji atau umroh itu harus memberikan sepertos guide gitu nya guide perjalanan turis gitu wilayah ieu teh terangkeun tapi nerangkeunna make dalil gitu. Nah maka sim kuring waktu sarita pembimbing teh 2 jalmi ustadna pembimbing utamana tara sim kuring panginten jadi sakali sewang nalika nepi ka tempat ieu misalkeun ka naon teh Hudaibiyah. Nah bagian saha misalnya bagian sim kuring terangkeun tentang Hudaibiyah itu apa itu berdasarkan sejarah dalil terangkeun kieu ka jamaah teh sabodos tertarik gitulah kumaha jamaah teh. Terus di Gunung Uhud terangkeun peristiwa perang Uhud, terus di Taif dan lain sebagainya. Alhamdulillah jamaah umroh anu kamari dipimpin ku sim kuring sadayana tempat-tempat bersejarah dikunjungi termasuk Taif. Padahal Taif teh jarang ku jamaah haji jangankan jamaah umroh jamaah haji sekalipun jarang dikunjungi Taif. Taif itu tempat sangat bersejarah itu. Tempat hiji-hijina anu paling dingin di Saudi Arabia. Di Nusanes Paranas dirinya mati isih seumur-umur teh. Sapertos di Lembang gitu. Jadi tidak mengenal musim panas ini mati isih seumur-umur cecep dirinya di Taif. Nah eta orang bisa berkunjung ka dinya teh itu adalah untuk keluarga atau tamu-tamu kerajaan Saudi. Namun kamari alhamdulillah sim kuring diberikan kesempatan memang aya anu pengurus travelna gitu caket sareng guide di dinya gitu. Di pemerintahan mun aya mah gubernurna lah. Gubernur mun urang mah kitu gubernur Taif gitu. Tadi dinya sehingga tiasa ngiring lebet ka dinya ulikeun ka naik kereta gantung memang bayarna lumayan oge gitu naik kereta gantung deh. Ada lumayan oge mahal gitu. Wah wih. Dinten dina kereta gantung itu mun aya mah di gunung itu tuh Singkup ka dieu nya. Di Gunung Singkup ka dieu ya. Itu. Da tepi atuh da teu katingal di tempat eta ge gitu nya. Lami teh bae tanah ge.
ngeruk gitu piye asa getir lamun eta mah menu sawan mah ulah naik gitu kadinya teh. Namun eta diterangkeun bahwa salami numpak harta gantung teh itu adalah tapak lacak gitu nya napak tilas perjalanan Rasulullah dakwah di Mekah ka Madinah ngalangkungan eta gunung bayangkeun. Jadi jalurnya teh aya diabadikeun gitu tah ti luhur teh kagambar. Geus goreng di itu aya videona sareng foto-fotona gitu kan. Nalika Rasulullah dakwah di Mekah ka Thaif, pas dugi ka Thaif lain ditarima dakwahna tapi kalah ka dibaledogan ku batu. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti itu. Nah, para wisadayana eta salah sawios gambaran gitu kan dina nalika perjalanan haji jeung umroh. Nangke para wargi sadayana nalika bade umroh atanapi haji margi perbedaanana antawis haji sareng umroh teh itu mung sarupi sarasna mah ya pamidina rukunna mah pami rukun umroh aya 4 rukun haji mah aya 5 gitu ya. Jadi rukun umroh sareng haji teh kahiji umroh nya rukun anu kahiji nyaeta naon ihlal ihram ya ihlal ihram. Jadi ihlal ihram anu disebut labbaik Allahumma ya, umrotan gitu ataupun labbaik Allahumma hajjan itu kumaha bade niat haji ataupun umroh heula tang tos sami haji oge umroh heula laksana mah kata kahiji ihlal ihram. Teras rukun anu kadua sana wukuf ya naon rukun anu kadua da sami bade haji oge gitu heula tapi nya umroh heula anu haji oge eta tawaf ya. Rukun anu kadua tawaf, anu katiluna sa'i, itu anu kaopatna tahallul. Itu tahallul teh nyata nyukuran rambut. Itu tah kanggo haji mah ditambih sareng wukuf di Arafah margi intina ibadah haji itu adalah wukuf di Arafah. Kan gitunya wukuf di Arafah. Ya. Nah jadi engke lamun jamaah umroh jamaah haji keun imah da imah dalil magamping diawaskeun nanya imah sejarah. Jadi sapados engke jelas sapados engke para pemuda tertarik oge lah ngiring bimbingan haji ka Persis. Itu sapados sesuai sareng sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Margi lamun ninggal kana bimbingan anu salian ti Persis seueur perbedaanana dina pelaksanaan praktekna gitu. Kieu saatosna nangke kan kieu nya di pasien bimbingan di PRI teu pamitos daftar maka ditu di pasihan sapertos ieu teh mana buku panduan ya panduan ieu panduanana panduan teh diawas dipelajari ge naon wae kudu diawas doa-doana udah diapakeun nangke oge teu cekap eta di pasihan hiji deui sapertos kieu teh buku saku nah sapertos kieu ieu panjang gitu ya awasan itu doa-doa hungkul doa-doa nalika lebet ka Masjidil Haram nalika tawaf, nalika sa'i gitu kan. Itu jeung sajaban lengkap gitu sareng eta di pasian gitu. Nah, pala wargi sadayana janten jamaah haji atanapi umroh anu dipimpin ku Persis itu talbiyahna teh ngawitan dina pesawat ya nalika parantos di mikot makani. Ya, kan aya mikot zamani, aya mikot makani. Jadi ada mikot makani mah urusan sareng batas tempat gitu kan. Mikot zaman ini sareng waktu itu batas waktu. Nah maka mikot makani itu kanggo anu langsung ka naon namina teh Jeddah gitu kan. Nah jadi rata-rata di jamaah Persis mah ka Jeddah heula untuk ka Madinah gitu ka Jeddah. Otomatis si eta teh mikotna teh nya mikot makanina teh nyaeta di Kornul Manajil. Nah Kornul Manajil ari Kornul Manajil teh kalangkungan nalika tina pesawat keneh itu namun upami ninggalkan nganggo pesawatna Saudi Airlines rata-rata gitu kan kanggo jamaah haji mah Saudi Airlines pesawat Saudi sadayana engke teh begitu badai menjelang mikot makani teh atos langsung eta teh diwartosan ku pilot teh gitu kan atau otomatis langsung dina komputer kan dina tiap jok pesawat teh aya monitor gitu kan monitor televisi gitu kan orang bisi kesal dirinya tiasa main game atau bisa jabina maca Al-Qur'an gitu jeung sajabina tataras we begitu sumping eta
dongkap karena waktu mikot dugi gitu mikot makani diwartosan bahwa ini adalah sudah sampai kepada mikot makani Kornul Manajil, silahkan untuk bertalbiyah untuk melaksanakan ihram ya, ihlal ihram haji atau umroh di dinya maka langsung di dinya labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Sabaraha kali dugikeun ka Makkah eta teh kitu teh nya sanes cukup sekali dua kali teras we salami dina pesawat turun dina pesawat teras we talbiyah gitu nya lebet ka eta airport gitu nya kan sabuat ka WC medelireun heula gitu. Pokoknya matrasnya langkur ini dina kendaraan naik di bus kan gitu. Jemputan langsung ke Mekah gitu. Terus talbiyah. Liren-liren talbiyah teh nyaeta pas lebet ka Masjidil Haram liren talbiyah gitu. Yeah. Jadi kayak orang istirahat lah sekedap di hotel. Rata-rata alhamdulillah upami hotel anu di charter di booking ku Persatuan Islam khususnya di PDPRI tetep bih sareng Masjidil Haram teh caket sareng jam-jam tower gitu. Nah sungguring hotel anu dianjekan ke sungguring teh waktu harita pas pangkeureun jam-jam tower terkenal teh jam anu pangluhurna teh nya gitu teh patokan bisi urang ke linglung menuju tawaf gitu kemana keluar tinggal jam-jam tower. Itu mereka katingal di mana-mana itu udah pangjangkungna. Tah jam-jam tower itu adalah di bawah itu hotel, tapi hotel anu pangmewahna eta mah. Anu termahal gitu kan. Gitu kanggo ENH+ biasana mah karitunya dina jam-jam tower gitu. Aspalos gitu. Ngangke begitu lebet ka Masjidil Haram teh sakumaha urang biasa lebet ka masjid ngadoa. Doana naon? Allahumma ftahli atau nabi Allahumma ftahlana abwaba rahmatika biasa eta mah kan ka Masjid Haram, Masjid Nabawi oge sami wae di masjid di urang oge kerah kitu. Nah, terus engke an lebet ka Masjidil Haram ya ngalakukeun babu salam terus kan alamun dinu gambar mah siga rata gitu kan antawis Masjidil Haram, Masjid sareng Ka'bah teh padahal di handap teh telegok gitu. Mata upami aya banjir agung teh kakeueum Ka'bah teh gitu. Damarge teh di mun kapungkurna mah di tengah-tengah lembah gitu kan, pasir sakurulingna pasir batu hungkul, gunung batu termasuk Jabal Gubes teh gitu. Kangke di dinya begitu urang lebet ka Masjidil Haram teh bade ka lebet eta teh naon ka tengah ka Ka'bah bade tawaf teh lungsur ka handap. Jadi tina lantai awal teh tina jalan mobil lebet ka dieu teh nganggo eskapator ka handap satingkat gitu. Nah, sadayana kan 4 tingkat ka luhurna mah kanggo tawaf teh. Da ka handap. Tah begitu urang lungsur kadanya pan ninggal Ka'bah. Tah begitu ninggal Ka'bah teh urang nya disyariatkeun ngadoa gitu kan. Naon doana anu apa teh? Doana teh biasalah dina salat Allahumma antas salam wa minkas salam. Nah, eta mah dina salat, tapi dina ninggal Ka'bah mah Allahumma antas salam wa minkas salam fa hayyina rabbana bisalam. Eta mah doa ninggal Ka'bah ngawitan. Bedana teh kitu nya. Aya dina salat Allahumma antas salam wa minkas salam tabarok tayyada jalil wal ikram gitu nya. Nah, dina ninggal Ka'bah mah Allahumma antas salam wa minkas salam wa fa hayyina rabbana bisalam. Atanapi aya doa nu rada panjang deui. Allahumma zid hadal baita tasrifan wa ta'diman wa taqdiman wa mahabbatan wa zid man syarrafahu wa karramahu mimman hajjahu awi ta'marahu tasrifan wa ta'diman wa takriman wa birron. Tah eta nu lengkapna begitu ninggal Ka'bah teh. Di urang ngadoa ka Allah teh, Allahumma zid ya Allah mugi Gusti nambihan hadal baita ka ieu baitullah teh tasrifan kamuliaan wa ta'diman sareng keagungan wa takriman sareng kahormatan wa mahabbatan sareng kehebatan sing ditambihan deui kehebatan Masjidil Haram teh wajid man saropahu oge tambihan ku Gusti ka jalma anu ngamuliakeun ieu baitullah ya wa karromahu oge naon ngamuliakeun menghormati ieu baitullah mimman hajahu ti antawis jalma anu ngalaksanakeun haji awi tamarahu atanapi nu ngalaksanakeun umroh gitu. Naon tasrifan kamuliaan wa ta'diman keagungan ke eta jalma wa takriman oge kamuliaan atanapi kahormatan wa birron oge kasayan ke eta jalma tuh kan gitu lebet teh ka masjid ka
tengah-tengah Masjidil Haram teh tah ngawitan tawaf di dinya teh. Ngawitan tawaf teh nyata di rukun Hajar Aswad di dinya. Jadi Hajar Aswad teh tepatna dina juru panto Ka'bah. Gitu Hajar Aswad di dinya pas. Teh ngawitan setar urang bade tawaf. Boh tawaf haji, boh tawaf umroh, boh tawaf sunat gitu kan. Didinya ngawitan tawaf teh. Nah didinya orang disyariatkeun kanggo istilam. Ya. Itu. Jadi ngangka panangan anu katuhu dina pas lempengan juru Hajar Aswad teh ngucapkeun bismillahi wallahu akbar. Gitu terus we. Muter. 3 putaran pertama nyata orang mapah anu ngingkik teh gitu nya, ngingkik gitu teh. Lari-lari kecil. 3 putaran pertama itu sampai rukun Yamani. Nah rukun Yamani itu kita sudut satu acan sudut Hajar Aswad dari didinya. Tadi rukun Yamani orang didinya disyariatkan ngadoa Robbana atina fid dunya hasanah terus mapah dugikeun ka Hajar Aswad deui. Di Hajar Aswad teras urang ngangkat deui panangan deui bismillahi wallahu akbar terus saban ngalangkung kana Hajar Aswad teh ngucapkeun bismillahi wallahu akbar teras dugikeun ka 7 putaran ya. Nah 7 putaran terus beres 7 putaran namanya keluar ulah keluar nanti ulah kalau tempat lebet ngawitan tapi keluar ngoreleng karena makom Ibrahim gitu. Makom Ibrahim itu tempatnya upami ieu Ka'bah misalnya lah ieu juru Ka'bah ieu teh juru Ka'bah teh pantona ieu Hajar Aswad di dieu kan pasagi gitu. Nah ieu Hajar Aswad ieu rukun Yamani di dieu di Hijr Ismail di dieu. Nah di dieu teh tadi dia makom Ibrahim teh ieu panto Ka'bah ieu di dieu makom Ibrahim gitu. Makom Ibrahim di dieu. Berarti keluar teh ka dieu we ngoreleng ka dieu. Mun ulah di dieu salat teh bakal katubur kudu tawaf gitu. Keluar heula ka dieu da aya pembatasna gitu kan di pager. Keluar ti dinya. Bari ngucapkeun wattakhidu min maqami Ibrahim musalla. Terus di dinya salat 2 rakaat. Teu kedah berjamaah dipimpin masing-masing we eta mah. Nah gitu. Terus beres di dinya ka mana? Keluar nyata menuju tempat sa'i ka Bukit Sofa gitu. Tadi Bukit Sofa ngawitan setarna teh 7 uwihan ya. 7 uwihan. Engke di tengah-tengah perjalanan teh aya tanda lampu hijau sepanjang kurang lebih 500 meter ya. 500 meter. 500 meter mah eta na panjangna Sofa jeung Marwa beunnya. Eta mah ieuna teh lampu hijauna teh kirang langkungnya aya 50 meteran lah gitu. 50 meteran. Tah dina batas hijau eta teh urang ngingkrik di kitu mah pahana teh. Sapanjang lampu hijau di luhur ngingkrik teras. Tah tos saep lampu hijau mapah deui biasa, tapi eta mah khusus kanggo pameget ya. Boh tawaf oge lari-lari kecil teh kanggo istri mah teu kedah gitu. Tu diantawisna mah. Tah di dinya engke di Bukit Sofa sareng Marwa teh ngadoa gitu nya. Itu ngadoa dikawitan ku takbir 3 kali bari ngangkat panangan teh saluhur-luhur ngangkat panangan teh luhur. Nah eta dicontohkeun ngangkat panangan teh nalika ngadoa di Sofa sareng Marwa ngangkat ka luhur panangan. Naon anu kada diucapkeun takbir 3 kali Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir la ilaha illallah wahdah anjaja wa'dah wa nasaru abdah wa hazamal ahzaba wahdah gitu. Eta doana. Teras dirinya mah tos beres kitu ngadoa we ku bahasa urang. Ngagarantos dina hate ngadoa naon we kepentingan urang kanggo diri kanggo keluarga jeung balarea. Ngadoa sa takar kebek gitu sepuasnya. Terus beres kitu namanya weh urang wih deui nyata ka panten teh Sofa ka Marwah, ti Marwah ka Sofa terus gitu. Tiap dugi ka Sofa sareng Marwah ngadoa anu tadi teh takbir 3 kali teraskeun kana doa anu tadi. Nah gitu carana. Nah, terus beres 7 putaran eta teh selesai rengse mangka urang menuju ka tempat tahlik, tahallul. Jadi tahallul teh nyukuran rambut itu akhir dina pelaksanaan umroh itu. Maka tahallul teh ngahalalkeun anu tadina haram ya. Mangka nu umroh sareng wa haji teh diharamkeun fala ropasa wala pusuka wala jidala fil hajj nya. Paman parodo bihinal hajj fala ropasa wala pusuka wala jidala fil hajjan gitu nya.
anu geus netepkeun haji atau napi umroh omat ulah ropas cawokah termasuk jima sapat temun teu kenging sareng istri sareng bojo gitu sarajan sareng bojo oge teu kenging berbuat dosa wala cidala ulah erek pa cen pat ulah erek parasea dan kita tantanganna teh ieu hawa nafsu teh terutama menuju tawaf menuju sa'i mah teu patut sabaraha nuju tawaf masyaallah nuju tawaf mah nya ada ayeuna mah tiap hari apanya satacan covid mah gitu kan tong bujeng-bujeng jamaah haji jamaah umroh teh jutaan jadi teu tiasa bebas mapa kadang-kadang nu jarangkung hidung gitu makanya langsung we nyuruk gitu kanu ieu teh kanu takta teh kanu sirah teh kadang-kadang didegungkeun urang teh ulah dibales ulah cidala antapkeun we malah lamun bisa mah nu lupatan kitu teh cikuan teh tafadhol ya hi tafadhol silahkan dibere jalan lamun urang mere jalan kitu insyaallah akan diberikan kemudahan ku Allah ternyata bener sing beureung nyobaan bade kitu sapan anu susruntul ngelehan we teu saruana disinggeung kitu alhamdulillah ketika ka depanna teh aya we jalan teh nu merehan gitu tah model gitulah jadi model hukum-hukum anu terjadi di tanah suci itu memang terbukti makana didinya Allah memberikan peringatan wala fala ropasa wala pusuka wala jidal eta lamun tiluana eta dilanggar salah sahijina maka akan dibuktikan didinya keneh contoh nya lamun didinya urang membuat pasik nya pasik termasuk sombong gitu kan pasik keneh teh kesombongan teh urang mah geus nyaho bus bolak-balik ka Mekah teh sabaraha kali bakal nyasab itu teh pernah jamaah haji jamaah umroh anu kitu padahal geus sabaraha kali umrohna lah nya geus apa-apa teh linglung gitu lantaran eta cawokah suaban gitu takabur gitu kan bahasana itu kenging sombong dirinya itu nyanyahoanan tanya ka langsung tinggalan tina jamaah itu padahal eta geus biasa manehna teh didinya gitu dan memang kan ngurelingan Ka'bah teh lieur atunya lieur teh kadang-kadang keluar lain tempatna keluar bisa kan lebih jauh bisa ka pasar seng mun ka Bogor pasar seng aya mah terus aya pasar seng teh tetapi ka tempat non air jam-jam jeung sajabana tidinya. Nah, jadi tos beres kitu namanya tahallul nya. Tahallul teh tiasa tahlik atanapi naon gitu. Tahlik dicukur gundul atanapi taksir gitu dicukur sebagian. Sae mana? Nya sae keneh tahlik dicukur gundul. Margi Rasulullah ngadoa teh Allahumma gfir lil muhallikin Allahumma gfir lil muhallikin dugian katilu kali nambe anu kaopat nama Rasulullah teh itu wal muqassirin sareng anu muqassir anu dicukur saeutik gitu kan nah mata meuleuhkeun utang di Persis mah rata-rata rek nu umroh rek nu haji nalika tahallul teh dicukur teh di dugundulan itu ulah sieun ngewa aja di dugundulan begitu saeutik ulah masalah ngewa ieu bener teh ibadahna gitu kan neangan anu afdol utang ke pasaid lamun ka ditu wayahna dugulan we itu pemuda sadayana ieu pun ka ditu nya mudah-mudahan ieu pemuda Persis sadayana tiasa haji tiasa umroh minimal gitu amin ya Allah ya rabbal alamin nah eta beres berarti tos tahallul mah tiasa burang bebas pamit ngalakukeun deui anu dilarang tadi teh gitu kan berburu tiasa nah terus istirahat nah ieu materi teh karena hukumnya karena hukum haji sareng umroh jadi sakumaha dina ieu ayat saterasna dina surat Ali Imran ayat 87 walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila jadi hartosna walillah jeung kudu karena Allah ala nasi wajib pikeun manusia anu beriman hijjul baiti pikeun ngalaksanakeun haji ka Baitullah man istata'a ilaihi sabila keur jalma anu mampu di perjalananana gitu kan. Nah, janten ku ieu ayat oge nuduhkeun bahwa haji teh hukumna wajib keur jalma anu istitoah. Ieu termasuk rukun Islam anu kalima haji teh kan gitu nya. Itu. Jadi termasuk anu diwajibkeun keur jalma anu mampu di perjalananna. Nah, dia dina tafsir Jumlatul Tafsir sebatkeun anu disebut manistata ila sabila teh naon nyata at-taqdiru ayyahujal baita manistata ila sabila wal istita'atu hiya azadu warahilatu itu tafsir di tafsirnya jadi disebut mampu di perjalanan teh at-taqdiru ya takdir
gitu anu dipaparinkeun ku Allah aya hujjal baita pikeun ngalaksanakeun haji ka Baitullah manistata ila sabila nyaeta anu mampu di perjalananna wal istita'atu hiya anu sebat istita'ah teh mampu teh aya dua azadu warohilatu nya mampu dina bekalna warohilatu nya oge dina kendaraanana gaduh bekal jeung gaduh kendaraanana jadi lamun ayeuna mah beuneunan pesak fisik jeung pasek eta we lah kitu nya jadi da kendaraan geus siap beuneunan ayeuna mah pesawat teu kudu mekel mobil ka ditu gitu penting mah pesakna we biayana eta disebut istita'ah teh pesak fisik jeung pasek pesak mun biayana ini biaya haji itu fisik kesehatanana pasek ilmu manasikul haji eta disebut istita'ah ayeuna mah gitu dalam muntos mampu eta mangka kewajiban pikeun ngalaksanakeun ibadah haji nah terus dina hadis disebutkeun an Mujahid an Ibnu Umar di Mujahid di Ibnu Umar qala man kana yajidu ya, sing sajalma ya, anu boga kamampuan ya. Jadi anu aya kamampuan ya, wa huwa mu'sirun ya. Mu'sirun lam yahud syahihun oge dina keadaan sehat itu lam yahujja tapi teu daek ngalaksanakeun ibadah haji kana simahu baina ainahi kafirun jadi lamun jalma anu mampu anu geus punya keistitoah beunghar lah kitu ku harta geus cukup ilmuna oge sehat tapi mung haji kana simahu baina ainahi kafirun itu maka bakal dibere tanda di antara dua matana teh kafir gitu gitu ditulisan di ayat kiamat eta jalma kafir dari antara ieu teh itu tandana teh ya itu terus summa ta'ala hadil ayat waman kafaro fa innallaha ghaniyun 'anil alamin terus anjeunna macakeun ayat ieu nya tadi teh waman kafaro fa innallaha ghaniyun 'anil alamin keterasan ayat 87 tina surat Ali Imran ieu teh waman kafaro fa innallaha ghaniyun 'anil alamin terus anil harisi ti Haris an Ali qala Rasulullah sallam parantos ngadawuh Rasulullah sallam man malaka zadan sing sajalma anu gaduh bekal warohilatan oge ngagaduhan kendaraan tubaliguhu ilal baitillah anu pikeun menyampaikan ka Baitullah pikeun menuju Baitullah pokona mampu we lah kitu nya walam yahuja tapi mung haji dalebar atuh da ongkosna mahal gitu kan menang hese gitu ajaba sieun capek sieun geuring jeung sajabana pala alaih ayyamu ta yahudian maka eueuh bedana keur eta jalma teh maot teh kumaha we yahudian gitu eueuh bedana aw nasronian atanapi saperti nasrani wadzalika tah kusab kitu anallaha satamana Allah yaqulu fi kitabihi walillahi 'alan nas hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila nah jadi jelas haji teh hukumna teh wajib nya moal diterapkeun dina rukun Islam anu kalima terus saterasna wa ita'adara rabbukum la syakartum la azidannakum wa in kafartum in adzabi lasadid ieu berhubungan dari sareng ibadah haji tiasa diterapkeun jadi wa ita'adana jeung inget nalika ta'adzana ngumandangkeun atau Nabi menyerukan rabbukum pangeran aranjeun lain syakartum lamun aranjeun daek syukuran la azidannakum pasti Allah bakal nambahan kana nikmat pikeun aranjeun wa in kafartum jeung lamun aranjeun kufur itu inadzabi lasyadid temenna pasti gitu nya siksa kami kacida beratna nah ieu dina tafsir wa ita'adana rabbukum teh a'lana lakum i'lanan aman litasma'u qaulahu wa ta'kuluhu wa tu'akiluhu jadi tafsirna teh a'lana lakum Allah teh ngaiklankeun ngumumkeun a'lana teh keur aranjeun i'lanan kalawan pengumuman aman anu sangat umum gitu litasma'u qaulahu supaya aranjeun daek ngadengikeun gitu nya qaulahu kana firman Allah wa tu'akiluhu gitu oge berpikir memikirkan eta panggilan ti Allah itu terus lain sakartum ae lain sakartum in ami tegas nama lamun aranjeun daek syukuran kana nikmat-nikmat kaula itu in ami alaikum kana nikmat kaula dibikeun ka aranjeun
bima dzukira sakumaha anu disebut dina ayat anu tadi la azidannakum pasti kami bakal nambahan ke aranjeun nikmatan ila nikmatin tafaddulan itu bakal ditambahan deui nikmat hiji kanu nikmat anu sejena tafaddulan ya. Sebagai karunia ti Allah minni ti kaula wala in kafartum dan dimaksud wala in kafartum zalika wajahattumuhu nyaeta anjeun lamun ngabalieur wa in kafartum teh mung ngalaksanakeun ibadah haji fa innallaha ghaniyun 'anil alamin maka Allahumma beunghar tipikeun sakabeh alam gitu nya moal susah keur Allah hartina mah bakal cilaka jalma anu ngalakana ibadah haji bari dina kayaan mampu. Teras saterasna wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Nah ieu teh asbabun nuzulna dina tafsir Ibnu Katsir dijelaskeun wa tazawwadu teh ya pek arajeun geura bara bekalan heula fa inna khairaz zadi taqwa mangka satemeuna panghari-harina bekal teh eta bekal takwa. Takapungkur ieu teh orang-orang Yaman bada ibadah haji ka Baitullah teh berangkat tanpa nyanak bebekalan gitu. Ieu asbabun nuzulna ieu ayat. Teu nyampak bebekalan kuring maca tawakal we ka Allah da ieu ibadah haji ka Baitullah. Aya geus teu nepi ka Mekah ibadah haji. Waktuna dahar kalaparan atuh barang main nya gitu. Wa yas'aluna nasa barang penta ka jalma-jalma nu di dinya gitu. Maka turunlah ieu ayat wa tazawwadu bara bekalan umat matak urang mah da bebekalanna teu kudu bekal timeu ayeuna mah teu dieu nya artos we tos disayugikeun eta teh ongkos haji teh plus jeung keur barang dahar di ditu nya teu kedah bekal timeu. Jadi di hotel ge disayapkeun makan 3 kali sehari. Sarapan pagi, tengah bada zuhur, teras bada maghrib makan teh gitu kan. Tapi rupa-rupa makan menuna teh ditu aya makanan Arab, aya makanan Hindi, aya makanan Indonesia oge aya gitu. Macam-macam gitu. Tangke eta pangeuteunnya. Jadi ku Allah diparitahkeun supaya babakalan gitu. Tapi nupang bekal nupang harina mah eta bekal takwa. Sanajan loba duitna ari teu bekal takwa mah hanger we ruksak hajina. Teras faida qada itu manasikakum maka di mana-mana geus ngarengseukeun aranjeun manasikakum kana manasik haji atau nabi umroh aranjeun fadkurullaha maka kudu loba dikir ka Allah kadikrikum abaakum saperti aranjeun nyebut-nyebut karuhun-karuhun bapak-bapak aranjeun au asada dzikru atana leuwih ti kitu dikirna teh paminan nasi maka di antara sebagai manusia mayaqulu aya nu ngucapkeun robbana atina fid dunya itu ukur fid dunya hukum wa malahu fil akhirah min khalaq gitu ukur ngadoana teh ya Allah mun pangeran abdi mugi paparinan ka saean di dunia hungkul gitu nya gitu wa ma lahu fil akhirati min khalaq ukur manehna moal meunang di akhirat mah ya, bagianana saeutik oge lantaran ukur hayang meunang kasenangan di dunia hungkul keur urang mah nyata ngadoana teh robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Nah ieu panginten sebagian keterangan anu tiasa kuring disampaikan sarasna mah tadi ke bab haji umroh mah masih keneh panjang lalakon angke sakadi ku si goreng didugikeun jam sabaraha eta tinggal si kabujeng asar jam 2:28 kenapa deui nya. Nah terakhir we nah jadi engke panginten nu mawi lamun urang ngiring bimbingan haji ka Persis ya, ke Persatuan Islam henteu seueur waktu anu terbuang terus nama gitu. Now manggawe berangkat kloter anu terakhir ya teu ti kloter pertama ari kloter pertama mah ulin heula eta teh punten ya nya ulin heula pan ka Madinah heula tah eta nu kloter pertama kedua ketiga anu terakhir mah langsung ka Jeddah langsung ka Mekah ya langsung ngalaksanakeun umroh heula gitu. Nah terus beres umroh namanya tanggal 8 itu tanggal 8 teh dipersiapkan yaitu yaumut tarwiyah tanggal 8 teh ibadah hajina merasa kedap sarasna mah ya nukeun ka 40 hari sana eta sebenarnya ibadah haji mah ukur 5 poe ya ngalaksanakeun ibadah haji itu hanya 5 hari atau paling lama 6 hari itu ibadah haji nu intina lolobana mah nyari heula seueurna mah lalamina mah itu sapertos umroh itu paling 2 jam atau 3 jam pelaksanaan nul alamina mah piknik we gitu itunya baik umroh mah rata-rata saminggu atau paling lami 12 hari nasim kuring mah kalau 12 hari waktu kamari teh umroh teh.
Nah jadi engke tanggal 8 teh aya yaumut tarwiyah itu ngawitan pelaksanaan ibadah haji teh didinya. Jadi di Mekah teh menuju Mina ya. Badah subuh teh menuju Mina. Itu pikeun mabit di Mina. Nah, di luar jamaah Persis mah teu ka Mina heula. Matak di urang mah aya tanazul gitu. Ya, bentenna teh gitu. Sedangkan kan itu rangkaian rukun ibadah haji teh. Kudu aya mabit heula di Mina, Rasul nyantuan teh nu sanes mah teu teu perlu ka Mina gitu. Engke nu pentingna mah langsung we ka Arafah wukuf gitu. Menuju Arafah gitu. Nah, di Persis mah menuju Mina heula. Di Mina mabit nya. Gitu. Salat duhur dijama jeung asar di dinya. Terus ke magrib sareng isya dugikeun ka salat subuh, salat di dinya di Mina gitu. Nah, jadi itu hari tarwiyah tanggal 8 disebut tarwiyah teh. Naon disebut tarwiyah teh? Nah, jadi asbabul wurudna eta tarwiyah teh tina hartos tarowa ya, ya tarowi, ya tarwiyan, tarwiyatan hartos nama tarwiyah teh merenungkan. Atanapi tarowa teh bijilna mata cai waktu harita margi jamaah haji kaseepeun cai nalika di Mina teh. Maka Rasulullah SAW ngadoa ka Allah supados dilungsurkeun cai nya dina katerangan eta teh kaluar nya 12 mata air dari jari-jari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya, itu disebut tarwiyah asal usulna. Keluar cai didinya. Aya deui keterangan anu kadua mah masih dina tafsir Ibnu Katsir dijelaskeun bahwa disebut tarwiyah teh nalika Nabi Ibrahim alaihissalam bermimpi gitu kan. Di pasieran impenan supados mencit putrana Nabiullah Ibrahim Ismail teh gitu. Nah maka anjing-anjing nanti anjing nanti merenung tarwiyah gitu. Merenung nah ieu teh bener impian teh ti Allah atawa ti setan terusnya dibulak-balik tarwiyah eta teh tanggal 8 eta teh. Jadi malam tanggal 8 Nabi Ibrahim teh ngimpi nya mencit Nabi Ismail nya anjing-anjingna teh gitu. Anjing-anjingna tanggal 8 Zulhijjah teh anjeunna tarwiyah merenungkan diri. Itu. Angke tos beres di Mina menuju ka mana? Ka wukuf di tempat wukuf di Arafah di Mina teh. Nah, jadi tanggal 8 eta mah. Di Mina teh da Mina ayeuna mah di lebaran, kapungkur kan Mina teh sempit teu ka bludak ayeuna mah di tambihan deui jadi namina Mina Jadid gitu nya. Di Mina Jadid, Mina baru gitu, di tambihan deui. Sapertos Masjidil Haram teh terasa diperluas ayeuna mah. Margi semakin banyak jamaah. Tamina ge gitu jadi Mina Jadid aya nu baru. Teras engke tanggal 8 menuju Arafah ya, menjelang duhur eta teh. Jadi duhur di Arafah. Teras khutbah heula. Teras didinya salat duhur dijama qosor sareng asar. Itu Rasulullah ngajama qosor didinya di Arafah. Ya di Arafah. Nah, engke magrib menuju Muzdalifah. Ya. Di Muzdalifah, di Muzdalifah mabit dugikeun ka naon? Anjing-anjing gitu kan. Oke, saat terbit fajar menuju Mina deui gitu kan. Tanggal 10 teh kanggo ngalontar jumroh Aqobah. Ya, jumroh Aqobah. Menuju Mina. Nah, di Mina itu aya anu disebat Jabal Rahmah. Ya. Kasih goreng kemarin berkunjung ke Jabal Rahmah, haluhur gunungna gunung batu naik ka luhur, di luhur teh aya tugu. Cenah cek sebagai riwayat mah eta teh tempat pertemuan antawis Nabi Adam sareng Siti Hawa nalika diusir di surga ka dunia gitu kan kusabab nuang buah kuldi teh anu dilarang teh di dinya pertemuan teh tapi walau alam soeh henteu mah gitu tapi lamun ninga dina kitab Fathul Bari justru sungguh menakan tempat pertemuan Nabi Adam sareng Siti Hawa teh sanes di dinya tapi di Muzdalifah deui sesuai sareng nama Izdalafa Yadalifu ya. Jadi pertemuan ya, itu persentuhan antawis Nabi Adam sareng sareng Siti Hawa. Didinya tah didinya teh tempat pamusrikan ka deui ulah sepat. Langke tangtos sang pamingiring bimbingan haji tapi umroh ka Paris bakal dicanak ka dinya ka Jabal Rahmah. Kitu nya ti Mina teh naik ka luhur Jabal Rahmah engke didinya seueur anu ngalungkeun ieu teh sorban ku orang-orang Arab gunung nu haralidung. Ulah lah gitu. Naon sababna sakali dikalungkeun dijepret kudu mayar 100.000 itu teh. 200.000 mentana teh. Lamun teu mayar dipaksa dicokot dompetna. Seueur atuh nu kecing jalan balik halah cenah ieu mah. Hadena pembimbing di urang gaidna anu di Mekah di ditu Haji Atep sareng saha gitu anu di ditu nya.
Da tos pengalaman ngawartosan heula set acan kadinya teh kade cenah bilang ngalungkeun tolak entong eta nu dagang maksa gitu. Teras engke di ditu teh seueur anu nangkep kanu tugu jabaroh mah teh diciuman teras sujud teras salat dirinya nya musyrik eta teh dianjurkeun gitu dirinya. Teh kenging urang mah berkunjung we ningal keagungan Allah gitu nya di dinya mah. Itu diantawisna mah. Tah. Jadi tanggal 10 eta tos beres gitu uih deui ka Mekah. Uih di ka Mekah teh nyata saatosna tahalul asgor nya dicukur alit gitu. Teras lumpat uih deui ka Mekah, di Mekah teh naon ngalaksanakeun tawaf ifadah namina. Ngan tawaf ifadah mah teu kedah aya lari kecil, teu kedah aya sa'i gitu tawaf ifadah namina. Jadi tawaf teh aya 4 rupa. Aya tawaf kudum mah mimiti datang ka Masjidil Haram tawaf. Aya tawaf ifadah eta mah keur anu ibadah haji. Kanggo umrah mah teh tawaf ifadah. Terus aya tawaf sunat mah nalika urang tos beresna naon santai gitu kan. Setiap aya waktos tawaf sabaraha kali we 7 kali ari putaranna mah anger. Kan masana tos beres nya wongina kadinya deui. Kan lamun hoyong nyium Hajar Aswad teh hese ku zaman ayeuna mah. Goreng wae nya cenah meh kosong jam 2 wengi kadinya teh. Keluar teh jam 2 penting teh pas ngaronda gitu udah hayang nyium Hajar Aswad teh nyepak teh geus muda deui matak istilah mah urang mah teh kajauhan. Lamun maksakeun kadinya bakal pingsan. Da teh bagian jalma-jalma anu fisikna kuat orang-orang nu jarang hidung teh ada di gitu. Aya nu maksakeun leutik digotong eta mah. Itu begitu sampai kadinya teh balikna teh digotong pingsan. Da maksakeun matak ada teh kedah teuing gitu kan nyium Hajar Aswad lamun tiasa mah nya sae lamun teu mah istilah we bismillah wallahu akbar gitu. Nah kisbay gitu nya jadi antawisna eta di antawisna janten aya tawaf kudum tawaf ifadah kang anu haji aya tawaf sunat aya tawaf wada. Nah tawaf wada teh nyata tawaf anu pamungkas eta mah hartosna tawaf perpisahan bade ninggalkeun Masjidil Haram teh tawaf heula gitu ayat 4 gitu. Nah eta jadi tanggal 10 nah ge tanggal 11 sareng tanggal 12 uih deui kanggo ya nyata jumroh ngalentar jumroh anu tilu teh jumroh ula wusta aqobah ya tanggal 11 sampai tanggal 12 eta uihna disebut napar awal. Nangke aya deui anu bade napar sani mah uih deui tanggal 13 na kadinya kanggo jumroh anu tilu teh jumroh ula wusta aqobah gitu. Nah, jadi tanggal 10, 11, 12, 13 itu bisa dianggo kanggo manharnya ke tempat nyembelih gitu. Nyembelih nyata nusuknya kurban bami di urang mah gitu. Tah eta da rangkaian ibadahnya seperti kitu sarasa mah. Teu leuwih ti kitu lah gitu nya gambaranna tah ke panginten upami hoyong jelas nama pada urang nya kada ngalaman ka ditu. Kada angkat ka ditu. Jadi jelas di mana-manana. Jadi kamari sanes simkuring angkat sanes ibadah haji umroh tapi tempat-tempat ibadah haji dikunjungi sadayana gitu. Sabaras terang kan gitu. Oh ieu nu sebat Mina Jadid yang Arafah gitunya. Teras Hudaibiyah tempat strategis tukar itulah bersejarah sadana dikunjungi alhamdulillah gitu. Tarupina sementawis mah gitulah nya gambaran ke bilih aya nu kirang jelas yang ditaroskeun ngan upami hoyong langkung jelas pisan mah daftar heula umroh sareng haji engke dibimbing di ditu di PD diberi penjelasan gitu mah sekilas ieu masih beureum ngajelaskeun pas kitu nya teorina saeutik kitu lah. Nah mudah-mudahan para pemuda khususnya nya ngadoa sungguh ngadoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maparinan kamampuan mamparinan rezekina oge urang digero ku Allah janten duyufullah tamu-tamu Allah di Baitullah amin ya rabbal alamin gitu. Amin ya rabbal. Sakitu meureunnya dan tawisna ngan hiji deui keutamian Baitullah sareng Masjid Nabawi itu adalah pahala anu luar biasa. Salat sakali di Masjidil Haram teh sami sareng 100.000 kali salat di masjid urang biasa. Gitu. Lamun di Masjid Nabawi di Madinah itu sami sareng 10.000 kali. 100.000 di Mekah, 10.000 di Madinah. Itu Masjid Nabawi. Jadi sadayana dikunjungi ke urang teh mun umrah oge. Jadi Mekah heula terus di Madinah. Nah karasan sigure kumargi panglamina umroh teh jadi tiasa Jumatayn 2 kali Jumatan. Sakali Jumatan di Masjidil Haram, sakali Jumatan di Masjid Nabawi. Nah biasa nama jamaah umroh mah sakali
mun teu di Mekah di Madinah Jumatanna teh gitu. Ieu mah alhamdulillah dua nana simkuring ngiring Jumatan di Mekah nya di Masjidil Haram oge di Madinah di Masjid Nabawi gitu. Alhamdulillah aya keberkahan. Sakitu rupinalah simkuring hapunten tangtos seueur kakiranganna. Aku qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.